takbir secara khusus ya dina hari tasyrik. Nah, maka saya salah sawios amalan anu dianjurkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkeun dina hadisna bahwa dina awal Zulhijjah eta fi hadhil ayyamil ashri fa'akthiru fihinna min at-tahlil wa takbir wa tahmid. Perbanyaklah tahlil, takbir, salam tahmid dina awal sasi Zulhijjah ini. Para warga sallallahu salajengna urang ngajengkeun pembahasan anu sacara dibahas yaitu tentang salah sawios upaya urang sadayana untuk memperbaiki hati dina pertemuan sacara disebutkan tentang sebab-sebab dan lain sebagainya mazahir tentang qaswatul qulub. Hal ieu disebutkan ku salah seorang ulama sufi namina Yahya bin Mu'adz. Yahya bin Mu'adz rahimahullah. Upami ditinggal biografina Yahya bin Mu'adz ya salah seorang ulama sufi dan banyak ngadugikeun kalimat-kalimat kata-kata hikmah bijak anu bentukna kantos sapatos syair sehingga banyak orang anu terkesan dengan ungkapan-ungkapan beliau, ungkapan-ungkapan Yahya bin Mu'adz. Salah sawios ungkapan anjeunna terkait sareng hati ieu disebutkeun lantas kunul hikmah qalban fihi thalatha khisalin. Hiji nyata amul rizki, anu kedua hasadul khalqi wa hubbul jah. Para rahimahullah, Yahya bin Mu'adz nyebutkeun lantas kunul hikmata qalban fihi thalatha khisalin. Tidak akan tinggal di dalam hati sebuah kebijaksanaan anu dina lebet hata eta aya 3 perkara. Lantas kunul hikmatu tidak akan tinggal kebijaksanaan di dalam hati fihi thalatha khisalin anu dina lebet hata eta aya 3 perkara. Artosna upami di ngangge bahasa urang panginten kirang langkung 3 perkara ieu teh ieu anu matak jadi ngarusak kana hate. Sehingga hilang kebijaksanaan dina dirina. Para warga sallallahu kebijaksanaan al-hikmah ieu mangrupikeun salah sawios upaya salah sawios perkara anu kedah aya dina diri urang. Margi tantos dengan adanya hikmah kebijaksanaan dina diri urang, maka urang bakal
sangat berkaitan, sangat erat kaitannya sareng naon, sareng perilaku urang. Sareng perilaku, sareng ucapan, sareng dina urang memutuskan suatu perkara, memutuskan suatu permasalahan, lantas kedah aya hikmah, kedah bijaksana. Urang ngadidik putra-putri urang kedah bijaksana. Oke, perkara-perkara anu sanes urang kedah bijaksana. Nah, para wargi rahimakumullah, hate anu bijaksana ieu upami aya 3 panyakit ieu maka bakal leungit kebijaksanaan dina hate, dina diri. Nah, naon anu bakal ninggalkeun kebijaksanaan dina hate teh? Anu kahiji hambur rezeki. Hambur rezeki. Simkuring kamari sakedik diskusi sareng rancangan nerjemahkeun naon hambur rezeki teh. Margi namina hammu, lafaz hamun dina bahasa Arab ieu tiasa maknana positif, tiasa maknana negatif. Margi upami dina lebet ieu kan hartosna adalah maknana negatif. Tapi tiasa oge ngagaduhan makna positif. Hammu teh upami diterjemahkeun kekhawatiran terhadap rezeki. Kekhawatiran terhadap rezeki. Namun ya upami di teliti deui ya kirang tepat oge tapi aku mendekati karena makna hammu rezeki teh nya kekhawatiran terhadap rezeki. Alasan Nabi diskusinya kamari sareng urang Jawa, soalnya upami bahasa Jawa mah lebih tepatna bahasana ngoyo. Lebih tepatna pahamna ngoyo. Ngoyo kana rezeki. Kata Nabi naon di bahasa sanes teh. Hartosna para rahimakumullah, hambur rezeki teh nya kirang langkung sapertos itu kekhawatiran terhadap rezeki. Sagala rupi perbuatanana, sagala rupi perkara anu dilakukeunna ieu selalu dikaitkan dengan uang. Selalu dikaitkan dengan uangnya, bahasa sanesna panginten materialistis. Tapi pilih ke paham itu materialistis. Atasnya segala rupi perkara, segala rupi padamelanana, segala rupi langkahna, segala rupi kegiatanna, aktivitasna selalu dikaitkan dengan rezeki. Selalu dikaitkan dengan uang. Upami ngalakukeun ieu aya naon aya buruhna teh. Upami ngalakukeun ieu aya balasanana teh, aya gajina teh sanesana. Terus atas itu. Padahal para rasulullah tidak semua perbuatan, tidak semua aktivitas kegiatan kita harus selalu dikaitkan dengan rezeki. Ya upami pada malam matantos, upami pada malam matantos aya gitunya opa anulan anu urang damel bari berharap pengen rezeki tina pada malam kita, tapi hal-hal anu sanes tidak seperti itu. Maka para warga sallallahu almarhum Bapak Ustaz Umum Anwar Sanusi sering ngadugikeun di payun guru, di payun para ustaz di dieu bahwa selalu setiap majelisna, setiap anjeun ngadugikeun selalu diawali, selalu disisipi salah satu taujihna teh nyaeta untuk senantiasa nawan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, mengharap ridho kepada dari Allah Subhanahu wa taala atas apa yang dilakukan. Mari para wali saleh rahimakumullah nabi didik kurang kali gitu nya. Dakwah kurang kali, kalaras kurang kali kita tanpa sadar memikirkan pada bulan mulia. Upami dibandingkan salah rezeki, upami dibandingkan ke atas maka aya bandinganan Allah. Sehingga para
Rasulullah ya. Urang kenging artos kenging rezeki tina perbuatan eta mah ibaratkeun we sapertos naon sapertos nuju melapare di sawah menang dulu. Lantas anu utamina masalah skala belumna tapi melapare supaya biasa dipanen. Upami aya dalam sawah bade melapare tiba-tiba jadi neangan belum, kan mau jadi pada. Nah maka para rasulullah ya, upami aya nang ngadidik ulang kali teras tina ngadidik eta aya hasilna ulang kali jadi sae, ulang kali jadi soleh-solehan, ulang kali jadi pinter, eta teh mangupikeun naon parena. Ya, beasna anu kurang anu dipanen. Ya. Adapun tina hasil eta teras urang kenging gaji, kenging penghasilan, kenging kafalan, eta mangupikeun dulu. Maka para rasulullah sallallahu alaihi rezeki setiap langkah orang oge ya ada kalanya orang membantu orang lain teh yang bukan ngabantu secara khusus secara tulus gitu. Tidak mengharapkan yang lain, tidak mengharapkan balasan. Ayolah hiji para rasulullah ya hal anu rusak kana hate anu ngaleungitkeun kebijaksanaan tina hate nyaeta hamul rezeki. Maka ya kemudian urang anu damel kaitanna sareng pendidikan jadi Al-Kausar bukan di sanes ieu kedah diluruskeun niat bahwa niat utamina karena Allah Subhanahu wa taala ingin mencari ridho Allah Subhanahu wa taala, mendidik, mendakwahi anak supaya jadi sae, supaya jadi soleh-solehah ya. Adapun dari itu kita mendapatkan kafalah, kita mendapatkan rezeki, kita merupakan bagian dina naon tadi belutna. Selanjutnya para rasulullah tangtos ia tidak mudah tegampil tangtos seperti itu. Perlu aya latihan, perlu aya tajdidul iman, terus memperbaharui keimanan, memperbaharui niat terus menerus. Nah, sehingga tangtos ieu mah urusanna sangat margi ieu urusanna sangat hati. Laras memang orang jalmi ya ngalamar damel di lembaga pendidikan sawias keuntungannya lantas ingin mendapatkan gaji, ingin mendapatkan tadi kafalah ya. Tapi ya eta sanes anu utami. Maka nilai anu utami yang kedah ditanamkeun, kedah di tajdid, diperbaharui terus tina diri urang, tina urang sehingga tujuan anu utamina terus tercapai. Selanjutnya rasulullah anu kadua anu biasa ngaleungitkeun kebijaksanaan hikmah dina diri urang teh nyaeta hasadul qalbi. Hasad terhadap orang lain. Hasad terhadap orang lain. Nah, para warga sallallahu tadi ngaleungitkeun kebijaksanaan dan ngaleungitkeun hikmah dina diri urang. Nah, lantas ieu dina Al-Qur'an seueur disebutkeun ayat-ayat tentang larangan hasad ieu. Oke dina hadis Rasulullah SAW oke seueur disebutkeun tentang larangan hasad ieu. Namun secara umum Rasulullah anu namina hasad teh kirang langkung upami
terangkeun nyaeta satu atau lebih hiji kondisi anu aya dina diri seseorang anu dia tidak suka, merasa sangat tidak suka teresep upami batur kenging kasaya, merasa sangat tidak suka terhadap kebaikan-kebaikan yang diperoleh orang lain. Lamun batur langkung unggul tibatan dirina kan teresep, lamun batur langkung pinter tibatan dirina kan teresep, lamun batur rizkina langkung seueur teh teresep, lamun batur pada mulana kaangge urang teu gitu ya. Padahal urang oge kaangge gitu kan, tapi lamun batur pada mulana kaangge eta oge teresep. Nah, ieu satu kondisi hasad. Hasad bukan hanya merusak hati, tapi oge ngarusak naon amal ibadah urang, amal saleh urang. Maka digambarkan bahwa hasad teh dina hadis Rasulullah SAW yaqulul hasanat kama taqulun narul hatab. Hasad teh memakan kebaikan-kebaikan, kasaya terus dilakukan, ya. Karusak kasaya terus dilakukan, kama taqulun narul hatab. Sakumaha seuneu ngadulu kana suluh. Terus tadi kasayang terus dilakukan bakalan leungit ku perkara hasad. Nah, maka terus para Allah ya, ieu perkara hate anu kedah dilempengkeun, anu kedah diluruskeun. Gitu. Anu kedah diluruskeun. Nah, hasad kondisi hasad ieu dina diri seseorang ieu aya dua kondisi. Upami seseorang hiji jalmi ningal orang lain mendapatkan kenikmatan, mendapatkan kebaikan, maka orang yang hasad biasanya aya dua kelompok, dua kondisi. Kondisi anu kahiji nyaeta lamun batur meunang kasayan maka teresep ya, ningali kasayan batur dugi ka hoyong kasayan anu dipigaduh ku batur teh leungit. Menginginkan kebaikan yang dimiliki oleh orang lain, nikmat yang didapatkan oleh orang lain lenyap. Maka batasan hasad teh nyaeta benci atas nikmat yang didapatkan orang lain. Upami batur kenging nikmat benci ya, geuheul ya, sehingga hoyong eta kanikmatan teh dicabut ya. Lamun batur naik jabatan teh teresep, lamun batur gajina naik teh teresep. Ieu kondisi anu kahiji. Kondisi anu kadua, henteu dugi ka sapertos kitu. Nalika batur kenging kasayan, batur kenging nikmat, kenging rezeki, jalmi atanapi kelompok anu kadua ieu henteu membenci kana nikmatna, henteu membenci kana rezekina, henteu membenci kana kasayan anu dikengingkeun ku batur, tapi ulama nyebutna ghibthah atanapi musabaqah kompetisi. Nah, para ulama rahimahullah ya, hukumna para ulama membedakan antara anu kahiji sareng anu kadua. Upami anu kahiji mah kantos ieu hukumna haram tanpa terkecuali. Haram tanpa terkecuali, baik itu hasadna berkaitan sareng kasayang dunia atau kebaikan akhirat. Bagi namina hasad teh aya oge hasad dina masalah akhirat, aya hasad dina masalah kebaikan. Sakumaha
kumaha disabdakeun Rasulullah SAW ya, la hasada illa fi itsnatain. Tidak boleh hasad kecuali dalam dua perkara. Anu kahiji nalika orang lain diberikan kelebihan untuk bisa berinteraksi dengan Al-Qur'an. Maka dia ingin seperti orang lain itu. Ieu mah tidak mengharapkan kenikmatan itu hilang dari orang lain. Tapi upami dugika sapertos itu, upami dugika poin kahiji, ketika orang lain diberikan kenikmatan bisa berinteraksi dengan Al-Qur'an, ingin kalau lamun kenikmatan eta teh leungit. Nah, ieu termasuk poin kahiji. Haram baik dalam kebaikan dunia ataupun akhirat. Nah, upami anu kadua, wassalamualaikum. Upami anu kadua, ieu mah tantos kedah ditingali tujuanana, kedah ditingali niatna. Upami niatna untuk kesenangan duniawi, untuk kesenangan pribadi, sanes anu matak nyandak manfaat kangge akhiratna. Nah, maka ieu tantos perbuatan anu haram. Seperti tadi, orang hasad kepada orang lain karena yang banyak harta dan banyak berinfak, dia juga hasad boleh gitu kan untuk mengharapkan seperti orang lain, tapi tujuannya supaya seperti infaknya. Tapi upami tujuannya ingin seperti kaya, ingin seperti orang lainnya untuk kesenangan dirinya, nah maka ia haram. Nah, tapi upami tujuannya untuk kebaikan, tujuannya untuk kemaslahatan orang banyak, ya, nah maka ia hasad anu diperbolehkan. Ya, hasad anu diperbolehkan. Tadi sepertos orang diberikan kemampuan membaca Al-Quran dengan baik, dia ingin seperti itu. Tapi niat natanya supaya biasa ngiringan lomba, misalnya tidak lomba eta biasa keinginan dia saneskan tenang, terus terkenal saneskan tenang, eta tantos anu haram tadi. Upami niat tantos supaya biasa lebih banyak berinteraksi dengan Al-Quran, lebih banyak membaca Al-Quran, lebih banyak memahami Al-Quran, ini sesuatu yang diperbolehkan, bahkan diwajibkan. Hasad terhadap orang lain yang banyak harta boleh, pami tujuannya supaya seueur infakna, supaya seueur deui infakna urang lamun seueur tibatan orang lain. Tapi upami tujuannya untuk kesenangan dirinya, untuk kemaslahatan dirinya sendiri pribadi, nah ini sesuatu yang diharamkan. Maka para ulama sallallahu ini hasadul khalqi, ya, ia matak jadi matak jadi tadi ngarusak kana hate leungit kabijaksanaan dina diri. Nah, para ulama sallallahu biasana upami hasad teh sebabna mung dua biasa umumna. Hasad teh biasanya sebabna dua. Anu kahiji nyaeta dia benci terhadap orang lain. Aya-ayana adanya kebencian, kakeugel, permusuhan terhadap orang lain. Anu kadua sebabna aya kasombongan dina dirina. Aya kasombongan dina dirina. Sehingga eta anu jadi sebab tadi ujung hasad tadi. Anu jadi sebab hasad teh ada kebencian terhadap orang lain dan aya kesombongan di Allah ya. Dina hal ieu atas kedah dihindari dina diri urang, kedah belajar untuk menghindari sifat-sifat hasad yang dina diri urang karena memang ya tadi ya selain merusak hati, hasad oge tadi ngarusak kana amal saleh urang sadaya. Salajengna anu katilu ya. Anu katilu nyaeta hubbul jah. Hubbul jah upami diterjemahkeun hubbul jah teh cinta jabatan
Para warga rahimahullah, cinta jabatan ternyata seorang ulama menyebutkan bahwa hubbul jah, seseorang cinta jabatan, ia mengerupikan salah satu pintu masuknya setan karena diri seseorang. Salah satu pintu masuknya setan karena diri seseorang ia hubbul jah, cinta jabatan. Jah atau nabi jabatan anu dimaksud di dia ternyata bukan hanya jabatan anu ngahasilkeun artos, ya. Bukan hanya jabatan yang menghasilkan uang. Aya oge orang-orang, sebagian orang, ya, hubbul jah di dia nyata mencintai sesuatu yang anu tidak menghasilkan uang, tapi menghasilkan ketenaran, kepameran dirinya. Kalaupun tidak menghasilkan uang, tapi suka resep, upami disebut contohnya nya dipanggil Pak Haji, gitu contohnya. Lamun teu dipanggil Pak Haji teh resep. Dipanggil Ustad atau nabi ajengan kiai. Nah kan salah panggilan sapatos itu dengan hasilkan atosnya. Tapi sebagian orang ayah bahkan seueur sapatos itu. Seueur sapatos itu. Bahkan sababaraha dinten kamari dugi ka aya rame dina berita, dina media sosial, jalmi anu naon menang pemilihan RT, ya, dugi kana nyawer artos 20 ribuan. Ai RT sabaraha sih gajinya? Udah seikhlas RT begini. Tapi dugi kana jika nu menang jabatan jadi kepala daerah gitu nya, jadi bupati wae gitu kan, dugi ka ngawur atas 20 ribuan ka sabaraha totalna sadaya. Kan eta mah menang pemilihan RT unggul padahal gitu. Nah, para rahimahumullah, jangan sebagian aya tuh tidak rahimahumullah, ya. Jantan tahu hubbul jah. Sehingga jabatan anu dimaksud dirinya tangkas bukan hanya jabatan berupa sesuatu anu ngahasilkan, tapi sebutan, panggilan, ya, panggilan ajengan, kiai, gitunya, ustad, gitu. Upami itu disebut ustad, disebut ajengan teh, ngabalieur gitu kan, ya. Nah, para rahimahumullah, ulama nyebatkan sebagai dia mengertikan salah satu pintu masuk masyarakat karena diri seseorang. Nah, para rahimahumullah, salah sawios ciri jalmi anu hubbul jah, salah sawios ciri jalmi anu hubbul jah digambarkan aya 3 ciri. Anu kahiji nyaeta biasa upami memandang seseorang teh dina jabatan. Jadi upami ninggal hiji jalmi teh dina jabatan. Ya upami jabatan luhur, dihormat. Ya, ieu mau cara memandang kepada orang lain. Ieu cara memandang kepada orang lain teh sapertos kitu. Upami luhur jabatanana, luhur pangkatna, luhur tingkatanana, maka dihormat. Ucapanana dikupingkeun, nasehatna dikupingkeun. Tapi upami nasehat kaluar ti jalmi biasa, usulan kaluar ti jalmi
kesempatan gitu. Tanpa singkuring non aya ngobrol sama seseorang kan non bisnis itu biasa gitu. Tapi ngagaduhan mobilnya nu sae. Ngagaduhan mobil nu sae. Nalika ditaros kunaon dia saha ngahaja meuli meser mobil nu sae. Ternyata akhirnya menyebabkan dia supaya tiasa mendakwahi memang ari mobil saya tetapi kedudukan eta mah urusan ada itu. Tapi dia memang orangnya biasa secara mazharna secara tampilannya mah biasa. Ya. Secara akhlaknya mah biasa. Tapi mobilnya saya ternyata akhirnya menyebabkan bahwa sebagian orang seperti disebutkan tadi memandang seseorang kan tina jabatan anak salah sawiosna tina mobilna. Upami nalpon ka hiji perusahaan yang rendah gitu. Biasana ya jalmi atau pimpinan perusahaan eta narasila keadilanna mobilna naon anu cenah. Lamun mobilna biasa. Teu diizinan pedang biasana. Nah sehingga akhirnya memang secara pribadi nama tawadu gitu ya. Secara pribadi mobilnya saya ternyata tujuannya seperti itu supaya naon anu didugikeun naon anu didugikeun ku anjeunna biasa didengar oleh orang-orang yang orang-orang seperti itu tadi. Ya. Mari upami didugikeun anu mobilna biasa gitu ya bahkan anu kadang angge ojek gitu. Nah, ieu mah karena para wali rahimahullah ya upami orang sedang ningali ustaz gitu anu mobilna sae itu jangan suudzon terlebih dahulu. Jangan suudzon dulu. Tiasa jantan memang eta strategi seperti itu. Seorang ustaz upami ngangge mobil biasa ngisi pengawasan di perusahaan besar ya mau ditampi ada kayak seperti itu gitu ya. Nah, upami ningali mobilna sae dugi ka perusahaan anu ageng gitu nya kami ngajugikeun tausiah ke perusahaan besar ditampi aya seperti itu. Maka sakali ya ieu urusan hate gitu nya ningali mobil ustaz sae gitu nya ieu kan ulah sugeng margi aya seperti itu. Nah, para sahabatullah anu kadua sifatuna hiji memandang orang lain teh dari jabatan dari kedudukan. Sifat anu kadua orang yang hubbul jah merasa bahwa apa yang diucapkan, apa yang disampaikan ini harus didengar oleh orang lain. Harus didengar oleh orang lain, harus dilaksanakan oleh orang lain. Jadi naon anu diucapkeun usulanana, idena, nasehatna ieu kudu dikupingkeun kudu sanes kudu dilaksanakeun. Sehingga terbalik gitu kan upami aya usulan di sanes tapi gitu kan ieu moal dikupingkeun anu hubbul jah. Tapi upami usulanana ieu kudu dikupingkeun kudu sanes. Lamun teu teh nya biasa gitu nya akan terjadi kecewaan kudu sanes katana tersinggung marah karena jalmi anu sapertos kieu tadi ieu sesuatu anu diucapkeun merasa selalu paling penting ya paling penting sareng paling benar sehingga wajib ya untuk dilaksanakan oleh orang lain dan merasa orang lain itu kudu nganuhunkeun ka anjeun ya kudu nganuhunkeun atas usulanana atas ilmunya atas nasihatna. Nah, sehingga para rahimahullah ya anu kadua ieu gitu kan sifat anu kadua ieu termasuk sifat jalmi hubbul jah cinta kepada.
selalu dihormati. Terutama ya, ingin selalu dihormati, terutama orang-orang anu secara usia itu lebih muda, ya, lebih muda dari dirinya. Henteu mandang tadi gitu ya. Kadang seseorang memandang jabatannya, tapi kadang juga seseorang mandang umurnya. Iya, jamin-jamin hukumnya seperti itu. Biasa jantan umur jabatannya paling tinggi, tapi secara umur, secara usia lebih rendah, secara pengalaman lebih sedikit. Nah, ya oke sama seperti itu. Jamin hukum jadi ya, ini mau merasa tidak akan menghormati orang tersebut. Nah, pada saat Allah ya, maka ya kubul cinta jabatan atas diri perkara mata jadi ngerusak anak hati, ya mata jadi tadi ngerusak anak hikmah sehingga atas ya tadi ya hikmah kebijaksanaan dia mau ayat dengan dirinya lamun ayat itu perkara itu sehingga kadang kebijakanana ucapanana ya teras kegiatanana aktivitasnya sanes-sanesna dia tidak berdasarkan kepada hikmah ya henteu bijak nalika nuduhkeun hiji perkara nalika ngadugikeun hiji nasihatnya kadang tidak dilaksanakan dengan bijak. Bahkan lebih upami sapertos ieu bukan bijak tapi lebih kepada sesuatu yang merendahkan orang lain. Ya. Kadang kasar gitu kan, memanggil orang lain dengan panggilan yang anu kasar. Henteu mandang atau henteu merhatikeun gitu, henteu merhatikeun hatena. Jadi panggil sapertos itu teh sepen teh atau napi senang teh gitu. Sehingga leungit akhlak leungit akhlakna, leungit kebijaksanaanna gitu kan. Sehingga keinginan anu tadi ingin dihormati, ingin didengarkan, leungit oge dibatur gitu. Saya makan upami hoyong dihormati, hoyong dikupingkeun nasihatna, hormati oge orang lain, dengarkan juga pendapat orang lain. Gitu. Memberikan kesempatan kepada orang lain untuk mendengarkan kangena ngadugikeun ideuna, kangena ngadugikeun nasihatna. Nah, idealnya makan sapertos tapi kumpul